abdi bade wudu heula sakedap gitu. Eh tempat suci ieu teh, kade ulah ngaroroko di jero tah. Nya. Nah, gitu. Bisi bala. Nya. Eh, nah, kamu ka mana nih salam dulu. Oh nya, deuk salam. Kemana Pak? Dibalik. Oh nya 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 nya. Kameramen. Oh, kameramen operator. Beli ganteng kameramennya. Orang-orang komite mengarasa. Kasep ari sugan teh ieu Aldebaran Aldebaran tuh. Andin aya. Astagfirullahaladzim. Belum. Ya, salam. Salam salam kumaha maksudna? Allah. Tuker nih we. Salam tahi Islamiyah. Ah. Ya, ya. Cukup. Naon solihin tapi loba solihin. Salam. Dia. Salam. Nah. Salam tahiyatul Islamiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nya sumur tanya. Ibu mau kasih sorangan. Orang ada ngomong sih, Bu. Eh, Serina ibu, omat. Ibu mun seri sorangan bahaya ibu. Oh. Sori rampak gitu ta. Si ibu seri teh keur nafakuran ningali wujud Bang Tito. Eta jelema eueuh cangkengan jiga nu cangkeng. Ulah milu ngomong emeh. Ayah di kulon. Eta ngomong calakana pangtarikna sa. Nya apa? Sok ngomong deui sok maneh ngaromong eh. Aing mau ngomong-ngomong mun kieu mah. Oh, terus nya itu atuh. Nya masalah. Puter we. Lah, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Pak Esa nawi aya martil we mah. Bade mabuk. Bade mabuk. Mabuk maneh. Nah, makin mabuk. Tadi yeuh. Masuk ka di borong atuh ya. Dirinya nu salah jamaah nu ngawalungan. Oh, gitu. Abdi bade tumaros. Ari nu mere salam menang pahala teu? Ya. Ari nu ngawaler? Nah, abdi mah yang tuanana. Bener. Kenging meureun abdi kenging kan Allah ayeuna memperingati Isra naon teh Isra Mi'raj. Baru. Oh, memperingati Hijriah. Tahun baru kan urang teh kudu sagala baru. Kudu sagala anyar. Anyar naon tah ieu tah? Nah. Tingali mah ieu. Naon tah? Saku sia baju kana teh. Heeh.